أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dilanjut fi ayyi babin islahi bainan nas, raqmul hadis. Khamsin wa mi'atain. An Abil Abbas Zaka wa an Abil Abbas, dari Abil Abbas Sahal bin Sa'din, Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balaghahu, sampai kepadanya, balaghahu, sampai pada Rasul, berita, anna Bani Amr bin Auf, sesungguhnya Bani Amr bin Auf, kana bainahum syarrun, di antara mereka syarrun, ada kejelekan, ada papaseaan, pertengkaran, boleh. Fakharaja Rasulullah, maka Rasulullah keluar, yuslihu, mendamaikan, maksud mendamaikan, bainahum, antara mereka, fi unasin ma'ahu, di hal atau dengan beberapa orang, ma'ahu, bersertanya. Rasul berangkat ke sana dengan beberapa orang. Wa hubisa Rasulullah, hubisa, ditahan, tertahan bisa. Wa hubisa, maka ditahan Rasulullah, wahanat, dan datanglah as-salatu, waktu salat. Faja Bilalun, faja, maka datang Bilalun, Bilal, ila Abi Bakrin, kepada Abu Bakar radhiyallahu anhuma. Wa qala, Bilal berkata, ya Abu Bakrin, wahai Abu Bakar, inna Rasulullah, sesungguhnya Rasulullah, qad estuhu, bisa tertahan,
Rasul tertahan. Wahanatis sholat, dan waktu sholat telah tiba. Hanat, tiba, datang. Fahal laka anta umman, fahal maka apakah laka kamu siap, kamu mampu, bisa, sedia, anta umman nas, untuk mengimami an-nasa, manusia. Qala Abu Bakar menjawab, na'am, ya, in syi'ta, jika kamu kerasa, menghendaki. Jadi ceritana ayat pepaseaan atau ada perselisihan di Bani Amr bin Auf, perkara anu kurang bagus di antara mereka. Kemudian Rasulullah turun tangan, datang ke Bani Amr bin Auf, maksud untuk mendamaikan perselisihan. Rasul berangkat ke sana dengan beberapa orang. Setelah di sana ternyata Rasul bisa tertahan, jadi tidak segera pulang. Karena urusanana berat, nanti urusanana lumayan berat. Jadi tidak bisa segera pulang, tertahan di sana. Wahanatis sholat, sementara sholat geus datang. Maka Bilal teh neangan imam saha ganti Rasul, ya Rasul pan keur ayat tugas mendamaikan di Bani Amr. Maka Bilal teh datang ke Abu Bakar. Kata Bilal ke Abu Bakar, ya Abu Bakrin, hai Abu Bakar, Rasul teh tertahan di Bani Amr bin Auf. Terus sholat geus datang, waktu sholat telah tiba. Terus mujihna sholat. Pahala kang tahu manas, bahasa orang kira-kira salira siap ngaimaman jelema manusia. Qala, kata Abu Bakar, na'am, siap insyaallah, insyaallah lamun anjeun sakeun. Wajata nalika Abu Bakar siap jadi imam, wajah Rasulullah, kemudian Rasul datang, yamshi, mapa berjalan, fisufufi dinasaf, hatta qoma fisop, terus Rasul teh berdiri di depan sop, berdiri di sop, di barisan. Abu Bakar di depan, Rasulullah berdiri di barisan. Fahadan nas fitasbik, fahadan nyokot, maksudnya teh maka jelema bertindak fitasbik dina keprok, tasfik kaleprok. Jelema teh kaleprok, jadi jadayan sabab naon, Abu Bakar di depan tapi Rasul di jajaran, dan Rasul kan neme sumping, terus sadaya jami anu di belakang mah tahu ada Rasul. Abu Bakar mah teu apal aya Rasul, terus keprok we jelema teh. Kebejaan ke Abu Bakar bahwa di belakang ada Rasul. Wa kana Abu Bakar, jeung Abu Bakar layal tapi tu teu ngaliuk, jelema keprok teh teu ngaliuk. Cicing we terus we salat, ya pis salat dina salat. Terus we salat teu ngaliuk-ngaliuk. Falamma aksaronas, ketika aksaro lebih banyak anasum orang-orang, tasfiqo kan tasfiq, ketika lebih banyak orang-orang yang tepuk tangan, iltafata, baru Abu Bakar menengok ngalieu ke belakang. Faida Rasulullah, ternyata di belakang ada Rasul. Fasyara ilai Rasulullah,
Ketika Abu Bakar menengok ke belakang, ada Rasulullah dikasih isyarat, asyara mere isyarat ilahi ka Abu Bakar Rasulullah Rasul. Mere isyarat ka Abu Bakar supaya ulah mundur, tuluykeun jadi imam. Tuluykeun jadi imam, Rasul jadi makmum. Paropa Abu Bakrin radhiyallahu anhu yadahu Bakar, Abu Bakar ngangkat kedua tangannya, wa hamidallah, terus muji ka Allah, wa raja'a ka qara, terus mundur kohkoro. Kohkoro teh mundur lalaunan. Raja'a balik kohkoro ka tukang, mundur lalaunan, terus mundur. Seperti persis tandanya kokoro. Mundur. Waraja kokoro mundur. Lalaunan tina posisi imam kana makmum. Waro'ahu mundur katukangeunana. Hatta koma fisob, sehingga Abu Bakar berdiri di nasab. Terus Abu Bakar ke belakang, fataqaddama Rasulullah, baru Rasulullah maju, taqaddama maju Rasulullah ke depan pasola linnas, terus Rasul salat ka jelema. Jadi imam menyolat imaman. Palama parogo, setelah selesai parogo selesai salatna, akbala Rasul menghadap ala nas kepada manusia. Faqala, terus bersabda, ayuhan nas, hai manusia, malakum kunaon aranjeun, kenapa kalian hina nabakum, hina ketika nabakum syai'un pisolah, ketika terjadi sesuatu dina sholat, akhadtum bitasfiq, aranjeun kaleprok, jikunaon aranjeun bet keprok nalika aya sesuatu dina salat. Innama tasfiqu, sanyana keprok teh lin nisa, pikeun awewe. Keprok mah buat perempuan. Manabahu syai'un fi sholatihi falyaqul, di mana terjadi sesuatu dina salatna, falyaqul, maka ucapkan subhanallah, ucapkan subhanallah. Fa innahu la yasma'uhu, maka sesungguhnya teh la yasma'uhu, tidak mendengar kana eta ucapan subhanallah ahadun, salah saurang oge, hina yaqulu subhanallah, ketika ngucapkeun subhanallah, illa kajaba iltafata, ngaliuk. Jadi keur salat ulah keprok lalaki mah, tapi subhanallah. Setiap aya nu ngucapkeun subhanallah, maka pasti bakal iltafata. Imam teh bakal ngaliuk, bakal ngarti gitu. Ya Abu Bakrin, nu kadua Rasul naros ka Abu Bakar, hei Abu Bakar, mamanaka kunaon anjeun antu sholia binas, naon nu ngahalangan ka anjeun yen ngimaman ka manusia, jadi imam bagi manusia, hina asyartu ilaika, ketika asyartu mere isyarat saya ilaika padamu. Jadi kunaon bung jadi imam padahal geus disyaratan, Nabi teh kitu Abu Bakar.
Faqala Abu Bakar, maka cek Abu Bakar, makana yan bagi libni Abi Kuhafa, makana telayak, makana yan bagi telayak, yan bagi layak, terbukti yan bagi layak, telayak libni Abi Kuhafa, fikun ibnu Abi Kuhafa, an yusolliya binas yen salat jeung jelema. Maksud jadi imam baina yaday Rasulillah, di depan Rasulullah. Jadi tidak mau telayak temantes Abi Kuhafa jadi imam di depan Rasulullah gitu. Jadi mundur Abu Bakar teh. Ieu teh bab mendamaikan, babla mendamaikan. Rasulullah mendamaikan satu kaum Bani Nadir, Bani Amr bin Auf, sehingga dina proses ngadamaikan eta Rasul telat sumping ke masjid, ke tempat sholat. Begitu. Bab anu baru. Nah, untuk teh babna baca. Pada muslimin terus fuqara terus wa qailin Homilin kautamaan tapi anu lemah fuqara fakir miskin, terus anu tidak terkenal, anu biasa-biasalah, anu tidak terkenal, anu tidak masyhur, orang-orang muslim anu tidak masyhur. Diawali dengan ayat Quran Surat Al-Kahfi 28. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhahu wa la ta'du aynaka 'anhum. Wasbir, bersabarlah dan sabarkanlah, bersabarlah nafsaka dirimu ma'allazina yad'una, beserta orang-orang yang yad'u menyeru rabbahum Tuhannya, bil ghadati di waktu pagi, wal 'ashyi dan sore, yuriduna mengharapkan wajhahu wajahna atau keriduannya, wala ta'du dan janganlah berpaling, ainaka kedua matamu, anhum dari mereka. Surat Al-Kahfi ayat 28. Hadisna an Harisata bin Wahbin, dari Harisa bin Wahab radhiyallahu anhu qala, sami'tu, saya mendengar Rasulullah yaqulu, bersabda, ala ukhbirukum, maukah aku kabarkan, ukhbiru kabar kepada kalian, bi ahlil jannah,
orang-orang yang dipastikan ahli jannah. Maukah diberitahu tentang orang-orang ahli surga? Ada beberapa orang ahli surga, ciri-ciri. Satu anu bakal ka surga teh kullu dhaifin, anu lemah, mutadha'afin, disepelekan, diremehkan. Jadi anu bakal ka surga teh nu lemah jeung diremehkan, disepelekeun. Lau aksama Allah, tah jelema anu lemah eta, seandainya dia bersumpah Allah atas nama Allah, la abarrahu, pasti dikabulkan ku Allah. Jadi ulah nganggap remeh antum ke orang selain antum, ke orang lain. Sebab teu apal buah-buah eta anu diledek teh, anu kurang dipandang sebelah mata teh jauh leuwih mulia tibatan urang. Terus ala ukhbirukum bi ahlin nar, maukah aku tunjukkan kepada orang-orang ahli neraka? Aya ieu ahli neraka. Nu kumaha ahli neraka? Kullu utullin, anu keras, kasar, keras. Itu aya kalemah lembut gitu. Jawadin, pedit, mustakbirin, sombong. Ahli neraka tah anu ngomongna keras, sifatna kasar, kullu utullin, kumulungkung, gede asa panguingna, ngomongna teh meuni kasar, terus sifatna keras. Jawadin, pedit, nakal pedit teh tara parah bura bere, mustakbirin, sombong. Nah, itu teh dipastikan ka neraka anu kitu. Ahli neraka. Lolobana neraka itu. Lamun lolobana ka surga mudhaifin mutadhaif, anu tidak terkenal lemah dan tidak terkenal banyak anu masuk surga. Terus an Abi Abbas, ti Abi Abbas Sahl bin Sa'din As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala marra rajulun, lewat seseorang ala Nabi, depan Nabi. Wa qala li rajulin indahu jalisun, maka Nabi berkata ke seseorang, ka laki-laki, indahu nu aya dia jalisun, duduk. Marayuka fi hadza, cek Nabi ka jelema anu duduk eta, kumaha pendapat anjeun? Marayuka fi hadza, kumaha pendapat anjeun tentang ieu? Maqala, maka orang yang duduk tersebut di samping Nabi, eta teh rajulun min asyrafin nas, eta teh jelema anu mulia, terhormat. Jadi supaya itu Nabi sedang duduk dengan beberapa orang. Ketika Nabi duduk dengan beberapa orang, ada seseorang yang lewat di depan Nabi. Eta bajuna teh rada gagah meureun. Terus Nabi teh setelah itu lewat nanya ka anu duduk sareng Nabi teh, ka sahabat nu aya sareng Nabi, kumaha ceuk anjeun tentang jelema nu bieu ieu?
Maka cek sahabat eta mah rajulun min asyrafin nas, eta mah orang mulia atuh Rasul, eta mah terhormat. Hadza wallahi hariyun, demi Allah cek eta sahabat teh, in khotoba lamun pemuda eta ngahitbah ayun kaha pasti diterima, bakal siap ditikah tawawena teh. Kulantaran pemudana gagah, kasep gitu ya. Lamun segahit pasti diterima. Wa in syafa'a ayu syafa'a, lamun mere bantuan pasti bantuan eta diterima ku sajen teh. Bahasa kata Rasulullah, maka Rasul diam tengomentaran. Semua majur terus saya laki sajen yang ngaliwat. Faqala Rasulullah, maka kata Rasul, marayuka fi hadza cing lamun ieu kumaha. Maksudnya tadi mah jelas jalakina gagah, cai nu ieu kumaha nu ieu. Faqala, maka cek sahabat nu aya di sakat Nabi, ya Rasulullah hadar ieu lalaki ieu mah min fuqarail muslimin, ieu mah jelema fakir, orang muslim anu fakir. Hadza riyun in khotaba, lamun seug ieu nanti nanyaan ngahitbah layun kaha awewena moal daekeun. Ieu mah keur mamiskin tama petot misalnya. Wa in syafa'a alla yusyafa'a, lamun mere bantuan cigahna teh moal pati katarima bantuan ieu sumbangan teh ngan saeutik kalau untuk jumbang teh kitu. Meret. Wa in qala la yusma, lamun manehna nyarita kemungkinan la yusma moal didengekeun lamun nyarita teh. Bapak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hada lalaki ieu teh anu miskin teh khairun jauh lebih baik min mil'il ardi daripada isi mil'i isi al ardi bumi, tibatan bumi jeung isi na misla hadza seperti ieu. Ya laki anu miskin jauh lebih baik. Eta pan Rasul apa anu miskin saha anu ngaliwat nu beunghar tadi saha. Ngan dibandingkan dua orang tadi, anu miskin jauh lebih baik tibatan dunia dan isinya. Gitu, nu miskin. Berarti nu miskinna iman, soleh. Begitu ya teh, berarti keutamaan jalma nu miskin. Keutamaan jalma anu pas-pasan diremehkan. Wahid aidan hiji deui. An Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu anin nabi ti nabi qala ihtajabatil jannatu pasea ihtajat hajja debat pasea ajannatu surga wan naru jeung neraka. Surga jeung neraka teh berdebat. Faqala tinar cek neraka, pia dikuring mah maksudnya penghuni pia teh di kaula penghuni kuring mah ajabarun, orang-orang anu gede berkuasa cek neraka. Eusi kuring mah pejabat atawa jelema hebat, inohong wa mutakabbirun jeung nu sarombong cek neraka tah. Jadi neraka bangga sebab isina pejabat lolobana teh loba pejabat jeung nu sarombong.
Wa qalatil jannah ari surga nyarita surga. Pia di kuring mah du'afa unnas loba jelema lemah wa masakinuhum jeung nu miskin. Ari ka neraka mah lobana inohong gegeden sarombong, ari ka surga mah lobana du'afa wa masakinuhum nu miskin. Cik surga teh kuring mah penghunina loba nu lemah jeung loba nu miskin penghunina teh. Faqadallahu bainahuma, kalau memutuskan antara keduanya, bainahuma innakil jannah ay surga engkau adalah rahmati rahmatku, arhamu biki man asya, aku menyayangi denganmu man asya pada siapapun yang aku kehendaki. Wa inna kinar, dan engkau hai neraka, gad azabi ala siksaku, u'adzibu saya nyiksa, aku siksa, biki denganmu, man asya kepada siapa yang aku kehendaki. Walikilaikuma, dan bagi kalian berdua, likilaikuma, dan bagi kalian berdua, maksudnya jang surga jeng neraka, alayya bagian aku, jadi bagian kaula, kalau bagian kaula miluha minuhanana, di surga bakal penuh, neraka ge bakal penuh. Anu maksud lain teka asupkeun, tetapi loba nu ka neraka, loba oge nu ka surga. Begitu. Jadi antum lamun ngarasa lemah, miskin, ulah leutik hate. Ahli surga loba nu miskin, ahli surga loba nu lemah. Justru loba ahli surga mah orang-orang nu di dunia tidak terkenal. Begitu. Nah, soal, apakah saran bisa menyerupai manusia? Setan murahnya. Apakah setan bisa menyerupai manusia? Allahu a'lam, Allah yang lebih tahu. Memang ada beberapa kejadian dulu oge bangsa jin anu menyerupai manusia ada. Ini setan bangsa jin. Setan dari bangsa jin ada beberapa kejadian anu menyerupai manusia. Termasuk malaikat nu menyerupai manusia ada eta mah. Upama setan sebagian meureun ada, pade kurang tahu persis, Allahu a'lam. Anu intina dinu perkara setan mah dek menyerupai, dek tidak menyerupai, tetap kudu dijauhan karena setan mah. Jadi antum lamun setan menyerupai laki-laki gagah, antum ulah bogoh, jeung antum moal apal eta setan. Tinggali tina perilakuna lah, dilihat dari perilakuna.